Pak hirup majalmi. Makanya kalau ibu bapak berpikir duniawiyah, maka kita akan apa? Itu akan susah. Hirup ma'atos we walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu wa abqa. Ada orang yang tidak percaya terhadap surga. Ustaz cantang tu surga jeung neraka aya. Make jeung ripuh-ripuh boga amal cenah. Surga jeung neraka lagi cantang tu aya, keun bae bisi aya. Keun bae bisi aya sakitu we. Eueuh mah bae teu rugi da keur urang. Biarkan orang berpikir seperti itu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, di sini kita akan menjelaskan bahwa ternyata yang lebih kita nikmati dan kita abadi di dunia mantep. Pak, urang-urang nerangkeun saha wae jelema nu asup ka surga. Keunda ustad ge sering nerangkeun, tapi kusim guring bade dijelaskeun di dieu. Cing atuh Pak, urang teh boga amal teh keur anu amal mana anu bakal ngasupkeun urang ka surga. Al-Qur'an menyebutkan wa tilkal jannatu allati uistumuha bima kuntum ta'malun. Surat Al-A'ad Az-Zukhruf ayat 72. Semua yang Allah persiapkan oleh kita atau yang dipersiapkan oleh kita, oleh Allah sudah disiapkan untuk kita semuanya. Sampai kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, kalau anda berpikir duniawiyah maka surga sudah lebih dari itu. Kata Rasulullah, lama dakhala ahlul jannah, ketika orang sudah memasuki surga, fihi surahun, kemudian ada orang yang berteriak menyeru. Jami-jami itu sobat ka surga, aya anu nyalukan, nah gitu Pak, surga teh gitu. Alhamdulillah. Kan ibu itu bakal ngariung teh model kieu deui Pak. Model kieu deui teh. Tong dianggap enteng ruang riung kieu teh. Bisi pajarkeun moal dibalas ku Allah. Nya. Aya nu maksakeun jadi suku ge init. Aya nu keur jangar ka dieu, sugan we na di pangajian mah leung kunaon leungit jangar aya nu ka dieu. Aya anu nyeri waos di dieu teh. Harupi-rupi kusim kuring katinggal. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anjalas sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pimpinan cabang Persatuan Islam, penuntut peserta otonom, kru media yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, dan semua bapak-bapak, ibu-ibu yang ikut andil untuk mensukseskan acara pengajian ini. Mudah-mudahan kita yang berkumpul di tempat ini mendapatkan ridho dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lepas dari setiap kebutuhan manusia yang setiap hari beres ibadah, kita sudah ditunggu dengan ibadah yang lain. Jadi hirup jalmi mah teu cicing. Tadi ibu bapak tos ibadah, ayeuna urang diantosan kudu ibadah nu anyar. Nanti selepas ini kita sudah disiapkan lagi dengan ibadah-ibadah yang lainnya. Faida parogta pansob wa ila rabbika farghub. Urang mah boga amal we Pak, bunya keun bae sangakeun we ka Allah, meunang naonna mah teu kudu dipikiran. Kita diperintahkan oleh Allah untuk menanam. Kita diperintahkan oleh Allah untuk dia itu merawat. Kemudian diperintahkan oleh Allah untuk menjaga dari hama. Masalah panen jeung teu masangakeun we ka Allah, karena teu capek jeung mikiran panena. Karena tidak sedikit orang yang dia menanam tapi mikir jeung kumaha cara panena. Padahal kita tidak ada kemampuan apakah yang ditanam oleh kita itu akan dipanen oleh kita atau kuberit. Kan urang ge teu apa. Jebret debunya
bulan alaeun ari pek teh beurit ngadon mie heulaan tinu arit geus diasah beurit teh heula memakan kemudian apa tapadi kita, lalu kita marah di depan Allah, ya Allah ditengtengeun cenah ieu teh paling abdi teh geus beak biaya nah cenah bet ku beurit ceuk beurit teh naon beurit teh ngahulang mikiranna nu boga sawah. Apa salah beurit Bu? Apa salah tikus? Tikus tidak salah, tikus tidak tahu bahwa yang punya sawah itu adalah orang yang suka ibadah. Malahan utara sholat panen hari nu sok sholat henteu kan bae da beurit na kitu apaleun atuh dar di pikiran kita cenah teuing-teuingeun beurit teh cenah teu nyaah ka ibu ceuk saha bari ibu bapak tiap tahun 3 kali panen dan itu berjalan beberapa puluh tahun tidak pernah mengeluh tempo ku beurit sakali langsung nyarekan Allah. Inilah Bu, berarti hidup kita diukur dengan ukuran seperti itu dunia kita, padahal di Al-Quran walal akhiratu khairu wa abqa. Jadi orang kudu mikir teh ka hareup lain mikir ayeuna hungkul. Bagaimana kita ke depan akan lebih baik. Ada sebuah wawancara, orang ataupun anak sekolah mewawancarai seorang petani. Pak, dugi jadi petani cenah ieu kumaha? Cenah ujang. Ripuh jadi petani mah cenah. Isuk-isuk kudu ka sawah. Batur mah ningali senam. Bapak mah macul cenah. Isuk-isuk geus kaserang punya, kemudian bolokot kapanasan. Lamun ayana naon cenah kudu dijaga, lamun aya manuk kudu digebahkeun cenah. Tapi cantang tuh cenah boga ataupun panenna teh sesuai dengan biaya yang saya keluarkan. Ceuk anu nanya, berarti Bapak jadi petani kumaha? Ripuh cenah. Ngeunah keneh nu dagang. Anu dagang mah teu kudu ngadaguan 3 bulan 4 bulan cenah. Hayang beas tinggal ngeduk. Jeung teu kudu papanasan. Naon sababna? Aya di jero toko. Diwawancarai we Pak anu dagang teh. Bapak, bagaimana Anda menjadi seorang pedagang? Apakah Bapak jadi pedagang itu senang? Cenah dagang maripu. Batur sarare geus jam 2 kudu balanya ka pasar cenah. Murad batur mah tahajud abdi mah cenah kudu mawa motor keluar, mawa mobil bari tiris-tiris, kudu ngabengkot bolokot cenah kana ka jero pasar, kudu diangkutan bararawu awak teh cenah. Muka kios cenah geus didaguan ku nu meuli. Batur mah sarapan deugeun ka poho cenah abdi mah sarapan. Asaripu dagang diajak dagang teh cenah. Ceuk petani anu ngeunah pedagang, ceuk pedagang ngeunah keneh PNS. Cek nu dagang ya tinggalnya ngeunah PNS cenah. Tingali ukur digawe cenah meunang gaji geus tetep gaji lagi cenah teu kudu mikiran naon tiap bulan sakitu meunangna lamun gering aya askes kita tingali lamun ayeuna pangsiun geus disiapkeun pangsiunanana ni asa ngeunah cenah jadi PNS mah cenah ditanya PNS PNS ditaros Bapak ari Bapak laras cenah raos jadi PNS cenah ripuh naon gaji itu menang teu bisa gede sakitu we meunangna sakapeuh cenah gaji jam tanggal 2 ja tanggal 5 geus beak ngeunah nu dagang jeung ngeunah petanina petani mah tinggal ngarawan panen cenah lila nu dagang ngeunah abdi mah saripu bari ngajar bari sakumaha ge anger we gaji teh sakitu cenah teu ngeunah jadi PNS teh ieu teh atuh saha anu ngeunah teh atuh Ustad PNS teh Ustad ngeunah mah sajam dibere duit 2,5 juta eta ge mere nya 4 kali ngaji merenah ya 10 juta ngeunah jadi ustad cenah tuang tara meuli disadiaan ku panitia cek ieu teh cek PNS ieu teh kan ieu teh can tamat ieu teh ngobrol teh ngarareunna cenah ustad mah tinggal metikan we cenah ukur ngomong hungkul dibere ku batur cenah tuh cek taros ustad lah jadi ustad teh raos saur saha itu saur PNS cek ustad cek lain ustad ucu ya mah dugikeun kaya ustad anu dibayar 20 juta tunggu saja saurna teh ngeunah saurna teh ada pek ditaros ripuh jadi ustad teh. Oh gitu kumaha batur sare ustad ngaji keneh
batur mah papangih jeung budak jeung pamajikanna ustad mah gukurilingan keneh neangan lemur anu can kapangih da ngajina teu jelas alamatna nya cenah asaripu cenah batur mah gegeleuyeungan piknik poe minggu ustad mah ngaji tuh Ustad Ucu can pernah piknik namun sababna poe minggu dipake ngaji cenah asaripu cek ustad ari saur ustad anu ngeuna anu senang nu mana cek ustad teh nu gelo sih nu gelo ngeunah mah cenah nah ustad nu gelo tinggal nu gelo mah tinggal seseriahan nu ngaboe Tuhan teu kudu mikiran tinggal ngahuap teu mikiran gaji teu mikiran nanaon sakapeung papangih jeung jelema babat batur anu hayang papangihna teh asa ngeunah cenah jadi nu gelo teu mikiran hirup teu mikiran nanaon manya tuh manya urang teh kudu jadi nu garelo ya tidak mungkin kan seperti itu nang ieu Pak anu bade ngawawancarai nu gelo bingung manehna kudu ditanya kitu nu gelo akhirna sudah stop geus moal ditanya nu gelo mah naon bisi salah saya bisi salah kaula anu nanyana akhirnya apa pertanyaannya siapa yang senang itu kan anu senang teh saha atuh Pak Bu anu mana nu gelo haroyong tinggal tapi Allah menjawab dengan bahasa yang simpel illal musallin jalma anu sholat tukang tani di bawah sholat mangeunah disyukuri we batur mah tingali kudu meuli beas abdi mah tingali alhamdulillah tinggal panen illal musallin jalmi anu dagang di bawah sholat mangeunah we batur mah kudu tani segenep bulan kakara panen abdi mah tinggal ngeduk illal musallin keur PNS alhamdulillah batur mah cenah kudu bobolokot rek beunang duit teh abdi mah tinggal digesek geuring teu kudu mikiran dan geus disiapkeun cenah askesna illal musallin ustad kumaha sarua ningali batur mah ripu hayang boga 1 juta ge eta kudu sabaraha jam kudu nepikeun ka aya jalmi jam 7 sampai jam 5 50.000 dibayarna cenah ieu mah ustad kudu syukuran tingali Bu sajam batur nepikeun ka ngamplop teh anu sakieu kudu disyukuri eta teh nu gelo teruskeun tong dan nu gelo mah tara salat atuh nya rek ora salat kumaha dina salat lagi sieun salah tapi sampai di sini itulah yang disebut dengan hidup kahartos banyak geuningan urang lalajo kerek ngumumkeun bahwa dia sudah menangkap para pelaku ataupun pelaku penjual narkoba telah mitirinya ditewak anu ngumumkeunana naon sababna itu yang dia berpikir hidup di dunia itu seperti itu sigana Pak bojona jeung budakna mah teu apaleun bapana kitu teh apal-apal teh geus dina TV ditewak cek bojona teh nah siga si apa budakna ibu itu cenah apa ditewak cenah teu apa da ti dieu mah disaragam nah jadi akhirna make rompi oh sakitu ngagilek Pak hirup majalmi makanya kalau ibu bapak berpikir duniawiah maka kita akan apa itu akan susah hirup mah atos we walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu wa abqa ada orang yang tidak percaya terhadap surga Ustaz cantang tu surga jeung neraka aya make jeung ripuh-ripuh boga amal cenah surga jeung neraka lagi cantang tu aya keun bae bisi aya keun bae bisi aya sakitu we eueuh mah bae teu rugi da keur urang biarkan orang berpikir seperti itu makanya bapak-bapak ibu-ibu di sini kita akan menjelaskan bahwa ternyata yang lebih kita nikmati dan kita abadi di dunia mantep Pak urang-urang nerangkeun saha wae jelema nu asup ka surga keun da ustad geus sering nerangkeun tapi kusim guring bade dijelaskeun di dieu cing atuh Pak urang teh boga amal teh keur anu amal mana anu bakal ngasupkeun urang ka surga Al-Qur'an menyebutkan wa tilkal jannatu allati uistumuha bima kuntum ta'malun surat Al-Zukhruf ayat 72 semua yang Allah persiapkan oleh kita atau yang dipersiapkan oleh kita oleh Allah sudah disiapkan untuk kita semuanya
Sampai kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyampaikan, kalau anda berpikir duniawiyah maka surga sudah lebih dari itu. Kata Rasulullah, lama dakhala ahlul jannah, ketika orang sudah memasuki surga, fihi surahun, kemudian ada orang yang berteriak menyeru. Jami-jami tos lebet ka surga, aya anu nyalukan, nah gitu Pak, surga teh gitu. Alhamdulillah. Kan ibu itu bakal ngariung teh model kieu deui Pak, model kieu deui teh tong dianggap enteng ruang riung kieu teh bisi pajarkeun moal dibalas ku Allah nya. Aya nu maksakeun jadi suku ge init, aya nu keur jangar ka dieu sugan wes na di pangajian mah leuh naon leungit jangar aya nu ka dieu, aya anu nyeri waos di dieu teh rupi-rupi kusim kuring katinggal semua anu nyeri waos, anu nyeri mastaka, anu ciling ngahiung wae aya ya, anu gerudat jeung salakina aya, anu ning ayeuna keur memikir namanya mutan bojona aya sadayana ge di dieu sok da kusim kuring katinggal moal bisa dibohongan nya. Kenapa? Karena kita berkumpul di sini yang penting satu dalam hati yang sama. Mata hirup mah kudu kerjasama, ulah sama kerja. Beda Pak, sama kerja jeung kerjasama. Kerjasama menyambung hati, lamun sama kerja mah candak nu nyambung. Garawe bareng, tapi apa? Hatena teh nyambung. Tah anu nyambung mah di mana? Kerjasama. Urang kan nyaminya. Jamaah kerjasama dengan ustad kerjasama dengan jamaah, nyambung hate. Beres ngaji teh pan urang teh nyararamung cili doakeun. Pulang ti dieu teh Bu ni bunga hate teh geus didoakeun ku ustad. Nya sim kuring ge bunga didoakeun ku ibu ku bapak. Nepikeun ka ustad cing panjang iswanya, cing sehat ustad, cing babari milik. Ngeunah didoakeun kitu teh. Tah ieu disebut kerjasama. Kalau kerjasama itu bagus, kalau sama kerja belum tentu. Belum tentu. Skill harus bekerja sama, bukan sama kerja, bukan. Ya. Sok Bu, sakitu we. Kemudian kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang menyeru itu mengatakan pihadahal makan di tempat ini ta'ishu fihi, kalian itu akan hidup lama, walan tamuta abadan, dan tidak akan pernah mendapati mati. Gitu saudara Nabi, kalian akan hidup lama dan kalian tidak akan menemukan mati katanya. Di dia yang mau ini tuh mau apa? Sahur Nabi ya teh, sahur Nabi. Walan tamuta abadan katanya, tidak akan ada orang yang meninggal di sana. Jami sadayana bak di ditu mabku harirup terus. Kemudian Rasul melanjutkan, satastamiru pitamattu'i bisihatin jayidatin walan takuna maridon ilal abadi. Engke di ditu jalmi sarehat moal aya anu gering. Di dieu Pak garing, di ditu mah moal. Manya di surga asam urat. Mana di surga diabetes, moal ain udara tinggi. Wa kullun may yadkhulul jannah bisiha. Jawi ka surga mah Pak sarehat sadayana. Moal katinggal Bu atuh ngulang-ulang di ditu. Di dieu aya nu ngahulang banyak. Di ditu mah moal manya di surga ulang-ulang. Kunaon Bapak ieu di surga ulang-ulang? Mana bisa nabi ieu cenah. Nyari cangkeng cenah. Manya di ditu nyari cangkeng. Pak, moal. Kenapa kata Rasulullah tasta ataupun satastamiru pitamatu'i bisihatin jayidatin wala takun maridon pil abadi. Di ditu mah moal aya nu teu dama. Sarehat jalmi teh keun bae ti dieu mawa panyakit ngantunkeun keun mah di ditu mah disehatkeun sadayana. Mata kalamun aya jalmi Pak teu damang Bu terus pupus keun we hese rek nyiparatan dosa teh moal teuing di ditu mah urang geus bersih dosana. Di ditu disiapkan cara kita betul-betul sehat, luar biasa. Tah anu teu percaya kana iman, anu teu iman mah ieu teh moal kaharti hadis ieu teh. Seneng ngadongeng kitu pajarkeun teh. Pajarkeun teh ngadongeng. Manya Nabi ngadongeng. Nya. Lalu kemudian lanjutkan wasata dulu daiman sogiron walan takabbur ilal abadi. Di ditu mah jelema teh ngarora. Dia akan awet muda dan tidak akan menemukan yang tua. Bu tinggal ingat arano 35an dina keterangan sanes mah rata-rata orang 35 tahun. Sok mulih ti dieu ngaca. 35.
dina HP aya kan tinggal dijieun 35 tahun ke belakang ku urang jieun sorangan oh baheula teh urang teh kitu engke teh di surga teh bakal sami sadayana rata-rata sakitu nuju memejeuna pan aya di nini teh geuningan sumping ka Rasulullah ya Rasulullah ari mah aya di surga moal mak jangan ngajangilak ngajangilak jawab kitu we tunggu cek Nabi teh ka dieu atuh ulah wa kajol punungan da eta di nini masuk babari punungan sarua jeung aki-aki tadi atusna mah teh ulah kajong ngajangil atusna atusna mah teh lila-lila umur cenah ari moal ka surga mah keur nanaonan ka dieu sadayana di surga moal aya nu kolot semua akan mudah dalam waktunya seperti jalmi 35 tahun tah ding mulai usah ucung sakieu tah nyekeun bae da muji batur da muji ku dipuji batur mah hese ku sorangan we atuh ya nya model iswa sakieu teh Pak teu nya Pak Haji teh ngah bakal engke 35an Bu Haji 35an kitu teh Bu engke mah glowing moal aya nu ngagulawi ya sampai disebutkan bisihatin jayyidah artinya apa dia betul-betul awet muda Pak anti aging bisihatin jayyidah itu jadi artinya apa dia muda sekali kelihatannya seger atuh Pak di surga aki-aki jeung nini-nini hungkul sok kabayang ku ibu jadi itu mah nyara rempo geraknya jeung hese geumpang di banyak sakerek usaha itu jadi itu mah cara rajak atuh Pak kitu tah demikian Kak tiap hari Jumat pikul yaumil Jum'ah setiap hari Jumat ibu-ibu memakai pakaian putih dan dia belanja ke pasar yang ada di surga kita di Jumat teh unggal enjing-enjing teh ibu-ibu teh belanja Pak ka pasar jadi tinggal ibu-ibu mah teu di dunia we di akhirat we balanya teu eureun nya sabab eta sifat awewe bae eta mata lamun eureun balanya ibu-ibu mah geuning sakitu we mata mulih pangaosan tuh tinggal Bu seueur isal peseran sadayana sok ngarah nu daragang teh bareak bunga hatena ya itu ibu tiap Jumat teh bring ibu-ibu tapi teu marawa kantong nya dan nyarana kantong ngarek pangajian Pak kan ibu-ibu bang merawat kantong pengajian mau ditaros nahan maksudnya dan salah rapal ya jadi ibu bapak itulah kemudian wasatastampi'u walan tahzuna abadan ilal abadi engke di surga moal aya jalmi anu sedih sadayana senang tah tadi wangsuli kanu tadi petani nu dagang PNS Ustad gelo di situ mah ngariung bianana nya sia di payung asa gelo bae da di surga cek nu gelo di dieu mah cageung kitu sumun pan ka surga mah jadi nu di surga nu gelo teh mah calageun sadayana pan tadi diterangkeun di ditu mah sarehat Ustad kalebet nu gelo sumun apa arti mana hengke we dakwaan atuh bisi pernah papangi jeung nu gelo engke nah jaga ka surga malahan Bu leuwih beli ti heula manehna asupna itu mah geus nagog ti heula itu geus ti heula cenah oh ternyata sebelum gila dia banyak amal soleh dan dihitung sebagai amal solehnya maka dia akan dimasukkan ke surga yang sebelumnya ada di Ashabul A'raf dulu tapi amalnya banyak dia dimasukkan oleh Allah ke surga lebih dulu mungkin bisa seperti itu beres Pak itu atas Bu jadi tah eta cara mikir ka hareup urang mah tong mikir ayeuna mikir ka hareup we mata hirup mah kudu naon hirup mah tong hitungan sakitu we tong hitungan hirup sok moal gede rezekina ya kalau kita atau hidup tidak hitungan babari rezekina lamun hitungan sakitu we rezekina model nu digawe nah dibayar 50.000 nepikeun ka jam 12 leuwih 5 menit eta mah dihitung-hitung ada sia di lebar leuwih ti jam 12 da abdi teh dugi ka jam 12 meni hitungan mata rezekina teh sakitu we numutkeun waktuna urang mah ulah Pak naon Bu ngarah ku Allah dibere rezekina leuwih loba kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau menyampaikan melanjutkan hadis ini beliau menyampaikan uritul jannah aku diperlihatkan surga ketika Isra Miraj itu katanya tinggal Pak ditinggalikan surga sama Rasulullah aku setiap ataupun dilihatkan surga kepada faida ahli dakhiliha ternyata orang yang memasukinya orangnya beda-beda muka surga teh aya nu ieu cek Nabi nah cenah nu ieu mah kieu Bu nu ieu mah kieu oh ternyata kata Rasulullah ada orang yang masuk surga tetapi dia itu berbeda amalnya
Beda amalna Pak. Sok nu bade nganalkeun naon atuh Pak, urang yang mudah-mudahan lah teu kabehanana ge urang teh aya hiji we anu bisa asup ka surga teh atuh. Nya. Peuriheun manu ieu teu bisa nu ieu atuh. Yang pertama, yadkhulul jannah bi ilmihi wa yadkhulul jannah bi malihi wa yadkhulul jannah bi ahlihi wa yadkhulul jannah bi jihad bi ibadatihi wa kullu amalin mayardo alaihi. Malah aya hiji amal anu dipikarido ku Allah teh jelas amalna mangan Allah ridho bakal ngasupkeun eta jalma ka surga. Nu kahiji aya jami lebet surga bi ilmi ku ilmuna. Para sahabat naroskeun, manhum ya Rasulullah, siapa orang itu? Kata Rasulullah, Amr bin As wa Abu Hurairah. Amr bin As tos mayunan jeung Abu Hurairah ku ilmuna. Tinggal apa? Aya contohna ieu teh. Tinggal. Jadi lamun urang lamun bapak ibu resep nyiar ilmu, engke teh bakal nuturkeun sahabat nu ieu. Pan saur Rasulullah anu jami lebet ka surga teh 70.000 bigoiri hisab tanpa dihisab. Ya, 70.000 itu. Orang yang ikut ibadah haji saja pada zaman Rasul itu sudah tahu 100.000. Sudah ada sisa 30.000 yang dia belum bisa masuk surga tanpa dihisab. Dugikeun ka ya jami sumping ka Rasulullah. Ya Rasulullah, wios abdi mah anu ka 70.000 wes nalah nu terakhir abdi hoyong ka surga. Ceuk Nabi teh sabako ka ukasa. Bi nu terakhir teh ukasa. Eta sahabat Pak, teuing urang mah. Jeung Rasul uninga eta nya ukasa. Padahal anu lebet ka surga teh meureun kudu katataan sadayana 70.000, anu ka 70.000 nu terakhir teh ukasa. Rasul pinter nepikeun ka tiasa nyebatkeun jalmina sabako ka ukasa. Bieu nu terakhir teh ukasa, janten abdi moal atuh cenah. Dabi atuh kapinulaan. Kirang 2 menit. Mun tadi mah sendiri dia nagog cenah. Akhirna ngaleos ngobrol we di pangkeureun Nabi. Biasa Bu jalmi anu kecewa mah kitu kan, ngarobrol di tukang. Matak lamun anu ngarobrol di tukang eta teh kecewa sakitu we. Nah, akhirnya dia ngobrol. Maksudna Nabi urang pada sarua ngilu sanjung Nabi, tapi urang teu asup anu 70.000. Ka kuping kadang ku Rasulullah dia terdengar. Akhirnya kata Rasul, kadi cenah atuh. Tong ngarang ngomong wae. Ini ribut teh cenah. Hoyong janten taskil, kadi. Akhirnya apa? Ibu dicalukan ku Rasulullah tinu 70.000 hiji jami kengeng nyanak 70.000. Cing kira-kira aya peluang? Aya. Tapi ka urang Bu, Pak, tina 70.000 tiap hiji nyanak 70.000. Rada aya lemeng-remeng. Berarti mun 70.000 tinu hiji nyanak 70.000. Jadi sadarana sabaraha? Sadarana sabaraha? 70.000 kali 70.000 sabaraha? 14 miliar. 40 naon? 4,8 miliar, 48 miliar. Lan sok etang di buminya di nyanak nyanak ya sok anu nyarana HP ngitung diri kan sobi Bu 4,9 miliar Pak atau 49 miliar tah eta tadi dong pingsan bias tanah kadi bias ada brigade pingsan nah. Dilebat Pak. Dilebat. Yes. Aya di kesehatan kan.
Ya mohon maaf hadirin yang dimuliakan Allah ya. Ini siapapun yang melihat tayangan ini mohon maaf. Sana kalau Rapat A. ya saya. Sok dilebat ya dilebat ini tadi. Nah. Sok ibu. Iya sok mana? Semua teraskan. Doakan ku sadayana nya cing. Mudah-mudahan cing sehat. Alhamdulillah. Kan ibu. Tah ya Allah. Nemongkeun hiji perkara ka urang. Ya. Ieu teh kanggo nurunkeun tingkat takabur manusia. Alhamdulillah. Mudah-mudahan murang kalina cing sehat deui. Ibu Ramana cing kiat janten kiparat dosa-dosana. Raskennya punya, Pak. Top rasken sekedap deh. Ke mana namanya teh? Tuh. Oh, deh Ustaz ya. Iya. Ya, jadi ada orang yang dia itu kata ataupun ada orang yang masuk surga itu dengan ilmunya. Sanes kapungkur para sahabat tegara duh ilmu. Tapi Rasul ketika ditanya, "Ya Rasulullah, saha senamu lebet ka surga ti payun ku ilmuna teh?" Amr bin As wa Abu Hurairah. Ari Amr bin As mah tiap ditanya hiji masalah bisa ngajawab. Ari Abu Hurairah mah panggetona lamun geus diajar. Begitu. Sampai kata Rasulullah, Abu Hurairah ketika didoakan oleh Rasulullah, dia akan menjadi orang yang tidak pernah lupa ketika dia itu menuntut ilmu. Ya, jadi Abu Hurairah bu upami nuju diajar teh can kantos aya hilang. Can kantos aya hilang. Tah eta bedana. Jadi Abu Hurairah mah teu pohoan, urang mah babari keun bae da urang. Ya. Ya. Ya secara ke rumah sakit. Ibu na cing tenang bu, ibu na cing tenang. Ya saya. Di mana itu? Kiran Saingan. Terus ya terus. Mudah-mudahan enggal katanganinya. Udah ngajengkeun deui sakedap deui. Kena bios lah. Aya nu langkung ti kieu Bu, pangaosan nuju keur ngaos. Nu aya urug-urug kantos yang kuring dugi ka urug. Liren sadayana pengajian. Lalu 4. Jamaah lalu 4. Da ieu sing ka urugan. Ieu mah alhamdulillah mudah-mudahan nya. Urang doakeun sadayana sakali deui nya. Cing aya takdir Allah numpang saena. Ibu-ibuna, Ibu Ramana enggal mudah-mudahan. Tah sakali deui uang sul deui ka dieu sok. Cing Bu sakile banyak.
Naon sababna aya jami lebet ka surga ku ilmuna. Paman aroda dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aroda al akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aroda bihima fa alaihi bil ilmi. Sing saha jalma nu hayang dunya tangan ilmuna, sing saha jalma nu hayang akhirat tangan ilmuna, sing saha anu hoyong kaing duanana. Sok kudu aya sumanget nyara ilmu sakitu. Atuh papeureureun urang teh teu bogana naon atuh ilmu sakitu we atuh. Tapi cek Nabi kade tong aneh aya jalma lebet ka neraka ge ku ilmuna, ka surga ku ilmuna, bisa ka neraka ge bisa ku ilmuna. Kenapa? Dengan ilmu yang dia pelajari, bukan untuk membuat orang itu lebih masuk ataupun masukkan ke surga, malah ngahaja ku ilmuna teh keur nilakakeun jelema. Jadi jebret we jelema mah pinter Pak, ngan ternyata dia menjadi ahli nar. Matak dina hadis aya punya pangheulana asup ka neraka saha? Al alim, orang yang berilmu tapi dia ternyata mencelakakan dengan ilmu. Mudah-mudahan Bapak Ibunya, mudah-mudahan semangat nyari ilmu ieu yang ngahampangkeun urang di akhiratnya. Insyaallah. Di udag ngaji teh ka ditu ka dieu. Kan beda teu kudu sakola ilmu mah. Teu kudu sakola apa? Nu penting mah nyari ilmu mah. Keur naon sakola ge ari tara diajar mah. Dan nu penting mah diajarna leuwih sakolana. Aya budak sakola tapi tara diajar, aya budak tara sakola tapi diajar. Eta we nu pokona. Da urang ge keur teu sarakola ieu teh Pat. Mata ngariung di dieu teu sarakola ieu teh. Nya. Tapi alhamdulillah kita sedang menuntut ilmu. Mata Rasul tinggali Amr bin As, setiap ada masalah dia akan jawab dengan ilmunya. Tapi kalau Anda ingin mengetahui arsip ilmu Nabi, ayana di Abu Hurairah diarsipkeun dina otakna ku Allah. Ngahaja da ku Nabi didoakeun nepikeun ka Abu Hurairah man ilmu naon wae tos siap arsipna aya. Alhamdulillahnya aya contoh. Mudah-mudahan urang teh Pak, Bu, pangkeureun Amr bin As sareng Abu Hurairah. Nu tadi teh nu 70.000 tukang ngeunahna. Ibu tinggal teh ku Abu Hurairah tuh ti pamentuknya. Gitu. Yang kedua kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadkhulul jannah, dia akan masuk surga bi ahlihi, karena dia itu mengurus keluarganya. Kade Pak ngurus keluarga teh tapi surga kan? Bukan yang ngurus keluarga tapi surga. Ya Rasulullah, wa man huwa, katanya, siapa orang itu yang akan menjadi contoh bagi kami, katanya, untuk masuk surga, untuk karena dia mengurus keluarganya. Kata Rasulullah, wa Umar wa Ali bin Abi Thalib. Tingali sina Umar jeung Ali bin Abi Thalib. Naon margina Bu? Umar adalah seorang sosok manusia yang dia hebat mengurus istri dan anaknya, termasuk Ali bin Abi Thalib yang sangat perhatian terhadap istrinya. Nah iya Pak, mudah-mudahan Bu Umar, nah aya hiji kisah, aya jalmi ngahaja rek curhat ka Umar, rek nerang rek ngadugikeun yen bojona teh cenah ieu teh ya Allah, bojo abdi teh Umar cenah ieu teh kieu piomongeun cenah. Nembe ge bade kalebet bumi Umar, kadang istri Umar keur ngajorowok ka Umar bin Khattab. Naon anu dongeng ieu teh geuningan. Jalmi anu bade curhat ka Umar, rek nerangkeun sapa majikanana cenah piomongeun wae. Mohon cenah piomongeun wae. Nembe ge bade sumping dilebet di luar bumi Umar, geus ngajorowok bojo Umar. Ya. Jadi dia dengan suara yang keras, cek ieu jalmi teh, cenah tadi narek curhat bojona arep teh bojo Umar kayak kieu cenah. Mun Pak, da teu saada. Da bojo Umar kan opat teu sabisa dayana, tapi Umar mendidik hebat. Dan ternyata Umar diam ketika istrinya itu ngajirewet ka Umar bin Khattab. Kadang ku ieu jalmi teh balik deui rek curhat teu jadi cenah. Abi teh rek curhat keluarga, Umar we cenah kieu kitu. Akhirnya Umar tahu dia itu ngaleos. Kemudian kata Umar, "Kadieu sih." Ya, apa ngaleos bahasa Indonesia? Ya, Umar tahu dia meleos. Akhirnya dipanggil. Kadieu cenah. Kadieu arek naon cenah kan? Ya Umar, katanya, tadinya aku mau curhat kepadamu, katanya. Tadinya aku mau menyampaikan masalah istriku kepadamu, tapi aku di luar mendengar istrimu menjerewet. Nggak jerawat teh kan. Hati teh cenah jadi leungit cenah rek curhat teh cenah. Sabab naon? Cenah kumaha cenah boro-borona abdi cenah Umar teh kieu. Tapi Umar kemudian beliau mengatakan, "Ke heula atuh cenah.
Kenapa aku diam ketika istriku berteriak? Karena aku memahami istriku tadi capek. Dia sudah memasak, dia sudah mencuci, dia sudah menyetrika bajuku, dia sudah menyulam bajuku, dan dia sudah mempersiapkan untuk mengurus anak-anakku. Maka aku diam tidak melawan karena aku tahu mungkin istriku sedang meluapkan kelelahannya. Tidinya cici, Umar, ini sabar, bojona aja jerewetan, cari kue Umar. Nah Umar tengiring amat, tengiring aja rewetkeun bae capek. Ya Allah, mohon Pak. Tuh, napa bapak-bapak dengikeun cenah tah. Naon dengikeun ngadarengikeun ieu. Mata kemarolong. Ya. Pan urang pun mun ngajerewet salaki samahan ngajerewet. Tah bisi kurang keneh frekuensina ditaikeun. Ya. Dan yang paling hebat ketika Umar berada pada istrinya yang kedua, beliau tidak pernah menyuapi atau beliau tidak pernah makan, kecuali dia harus lihat dulu istrinya, dia itu makan lebih dulu. Umar menugikan kaki itu. Jadi ninggal bojona can ngahuap, can maka ngahuap. Nah katepi ku urang Pak. Oh, ngantosan kieu we, bojona tos kakara namanya Umar menunggu makanan sebelum istrinya dia itu sebelum istrinya dia menyuapi dirinya dulu. Punten Pak, kusim kuring can kamalkeun kitu. Ya jujur we naon, da tuangna di luar, jadi teu apa sih bojo keur taruhan. Bantuangna di luar. Sakapeung urang parabot geran nog hiji ge. Syukur papa, cing atuh sok daguan heula. Kade Pak urang sabar ninggal bojo tuang heula teh di kantosan, eta teh kade jadi pahala. Setiap suapan yang kita lihat dari istrimu akan berbuah rezeki dan pahala bagi kita. Ya Allah. Ya. Nuju itu nuju didangukeun. Kalem atuh ibu, kepa urang gede urang pencet sakalian. Marukana ieu teh keur ngadedetkeun bapak-bapak, ke urang dedetkeun sarua. Ya. Dan Umar bin Khattab beliau selalu dia akan melihat apa yang dipakai oleh istrinya, beliau perhatikan, takutnya nanti pakaian yang dipakai istrinya ada terbuka auratnya. Umar mah kieu we ningali bojona di baju teh Bu, dugi ka tamat. Naon sababna? Sieun engke di baju tapi katingali auratna engke kaula anu bakal ditanya ku Allah. Dugikeun ka kitu, mata ka surga ku sabab ngurus keluarga. Oh, hebat Umar bojona di baju. Begitu katingal ka eta aya kaluar katingali ku batur bisi kaula engke di akhirat cenah disiksa ku Allah. Tuh. Urang pan ngahajar gitu. Nya. Sok. Baik katingali geus neukeun bae ngarah katingali salaki bapak teh cenah katingali jung bisi ajreng-ajrengan tah gitu. Umar menunggu istrinya makan terlebih dahulu dan memakai pakaian keun pada nuju diajarnya keun bae can nepi ge keun bae dan nuju diajar. Alu ali mah kumaha pami ali mah Bu, ketika Siti Fatimah sakit beliau bertanya, "Ya Fatimah, ingin apa engkau?" Sok hoyong naon? Ditawisan ku alim. Ieu makan gering atuh cenah ngaring kuku hae atuh. Di batur melesep cenah atuh, senam moyak kieu teh cenah. Ieu meuni uleur panas nih, singkapkeun cenah eta. Ya. Akhirnya kata Siti Fatimah, "Ya Ali, aku ingin delima," katanya. Geus lila, teu dahar delima. Ya. Tos lami teh tuang delima dan Ali akhirnya apa? Anjeunna ngaleos keluar namut artos ka sahabat. Kaula cenah. Itu pun bojo hoyong delima tapi teu gaduh artos bade namut cenah sakedap we cenah. Namut cenah sadirham we. Itu pun bojo hoyong delima. Ieu patingalina ka surga duka kieu. Ya. Akhirnya dikasih pinjaman dan dia kemudian meser delima hiji di tengah jalan aya aki-aki keur ceurik. Aki-aki keur ceurik. Akhirnya aki-aki teh ceurik teh ditaros ku Ali bin Abi Thalib. Bahasna aya naon ceurik? Saya dari pagi belum makan katanya.
dan perutku kosong dan lapar katanya. Tapi aku menginginkan delima masuk ke dalam tubuhku. Alah siapa nih ngan hiji lamun dibikin kasih aki iya cenah atuh kumaha Fatimah ge hoyong ieu teh lamun dibikin ieu ka lamun dikepasieun ka Fatimah ieu karunya ieu sarua keur kalaparan. Akhirnya Ali bin Abi Thalib dengan kecerdasannya dia memakan, lalu dia potong delima itu, diberikan setengahnya kepada si kakek-kakek itu dan anu satengahna dicanak ke Siti Fatimah. Begitu buka panto dipayunan ku Siti Fatimah. Tadina menuju ngaringkuk Siti Fatimah. Katinggal salakina neangan keur manehna jol jajak. Udah sok itu Pak lamun bojo urang kali sok deh. Hoyong naon? Hoyong emas. Ya, jual langsung. Nya urang meuli ayeuna. Da jangan tadi panas tiris jual langsung, Bu. Jual turun kira. Nah gitu. Akhirnya apa? Lalu kata Ali bin Abi Thalib, aku tidak bisa memberikan yang sempurna. Delima ini setengahnya. Karena tadi aku menemukan orang yang dia kelaparan dan butuh delima. Maka aku bawa setengahnya. Kemudian kata Siti Fatimah, aku sudah sehat. Dan aku sudah tidak sakit lagi. Setelah aku tahu engkau memberikan bagi orang yang membutuhkan. Ini bahagia. Surga. Banyak. Punten ya nyawayahna we. Alhamdulillah. Kadek bisi urang tuang raos. Tinggal bisi bojo di bumi itu bisa dahar jeung nanaon. Dong. Begitu tuang raos teh urang beuki inget ka bojo teh. Beuki ngeduk we. Ya ukur pun bojo. Jadi ka kitu. Sanes teh kengeng Pak sok wayahna. Sugan we atuh urang ge bunya ngurus. Ibu ge sami, kacaro ge sami. Kacaro ge sami. Keur ngorak Bang. Galon teh di kieu tah ku sorangan. Ayeuna mah nyanak cai ge ngadereg-deg. Bantuan ku ibu. Ka dieu bapak ku ibu nya. Sia caina dieu. Sut dikitukeun. Ya Allah. Eta dugikeun ka Cirama carogena. Nuhun cenanya. Heses narek kieu teh. Pak. Tah ieu Bu. Hoyong ka surga. Ku ngurus keluarga. Sok sakitu Pak. Cing saroleh, cing nyara, nya, nyah kabojo Pak, ngarahulang kieu, ieu bapak pada ngaharulang kieu itu, lah, apa, mohon nyah kabojo, tong waka dijawab ku ibu-ibu atuh, ibunya kacaroge, tuh tarik itu Pak. Saya menyebut bukan untuk dimomoy, tapi lain kedah ditutupan kabutuhan anak. Hatena jaga bisina bisi pinarakan. Tah nu ieu ge nu teu dijaraga. Nya, jelebet. Makanya sekarang ada anjuran kalau Anda jadi pejabat, entong katingali gaya hirup teh tong luhur teuing cenah. Jadi we tingali maksakeun anu eueuh kudu aya. Mending keneh jadi pejabat tapi unggal penting ngimpi di udag-udag KPK, atau mending jadi rakyat tapi unggal penting ngimpi di udag bidadari. So bapak mending nu mana? Nu ieu mah gegebegan we unggal penting teh da di udag-udag ngimpi na eta nu ieu mah sarenge atuh da di udag bidadari unggal penting ya. Mata tong tararik teuing ibu bisi ngajalan perut Pak. Tos we lah nya. Pasnya tinggali batur sana, tinggali geus ganti deui mobil ari urang kieu keneh capek atuh. Bisi salaki teu mampu. Tos nu penting mah tepi ka dieu. Bapak ge entong ka olok ku pamajikan. Nya atuh cenah urang neangan heula ti mana? Ti mana we Pak pokona ganti pokona. Wah. Daripada ganti mobil mending ganti pamajikan. Nya sakitu ari teu mampu mah nya mending keneh kitu we. Tah Ibu. Urang mengadoa ke Allah. Leres Bu. Hoyong nuju teh damang dipangmeserkeun delima. Ya. Bunda pingin apa? Peperieun keur sehat tara ditawaran atuh keur gering-gering nawaran atuh pan. Hoyong naon sok nyarios. Hoyong sop kaki. Salakina teh jol ka sumur.
Bapak nah jadi kadinya, pan mama yang kesop kaki. Akhirnya sukuna di kumah. Sukuna di kumah, cahina dipakai ngesop. Iya sop kaki. Kaki naon Bapak, kaki Bapak. Lain sop kaki ieu cenah. Ibu. Ini Pak ya. Ini alhamdulillah ya. Kan Ibu alhamdulillah ngerasa rehat. Ngerasa rehat. Insyaallah nanti ya. Saya sudah umumkan kemarin nanti ada acara khusus di salah satu televisi di Jawa Barat di Bandung TV setiap hari Jumat jam 7 pagi sampai jam 8 ada konsultasi keluarga ya. Dan insyaallah ini akan tayang bulan November. Dan majelis taklim ini kalau ada mau daftar silahkan. Nyari majelis taklim mana itu daftar nanti tayang di televisi live, tidak rekabat, ini langsung live. Ya. Ustaz abdi yang majelis taklim An-Nisa tah 20 jami kayak ngiring sok ngiring ngaos. Bapak-bapak ieu ngiring mangga sok teu naon. Yuk urang ngariung. Ya. Setiap hari Jumat pagi jam 7. Itu akan tayang di salah satu stasiun televisi di Bandung. Ya. Kene da ieu mah. Keur ini bajang aki-aki. Nah nu tara ajar peng HP. Karena saya banyak yang meminta, Ustaz da abdi mah taranya peng HP cenah. Hoyong lalajo dina nya aya ke dina TV. Ya. Bulan November insyaallah. Bab keluarga, bab murang kali nya, bab usaha, urang ngobrol we gitu. Hiji deui, dua deui. Wa bimalihi. Aya jami lebet ka surga ku hartana. Bulubus ka surga ku hartana. Ya Rasulullah, siapa dia? Abu Bakrim wa Abdurrahman bin Auf. Abu Bakar jeung Abdurrahman bin Auf lebet ka surga ku hartana. Dugikeun ka Abu Bakar mah seep, Pak, hartana teh bade ngantunkeun Abu Bakar mah acukna tinggal hiji jubah eta ge ngesoek ti ditu ti dieu. Kaput di dieu, berewek ti dieu, kaput di dieu, berewek ti dieu. Akhirna ngangge kawat ku Abu Bakar. Sumping malaikat ka Rasulullah. Saur Allah eta Abu Bakar teu isin ngangge acuk tina kawat. Di kawatan kitu saur Abu Bakar dugikeun ka Allah. Kaula mah teu isin da beak harta kaula mah keur ngajalankeun syariat ti Allah jeung Rasul. Saeb langsung saur Allah, salam ka Abu Bakar. Surga terus disiapkeun ka anjeunna sabab hartana beak keur dina jalan Allah. Aya jalmi gini ngapanya lamun keur acara anu lain keur acara Allah meni babari gogolosoran keur acara di jalan Allah meni hese aya nu kitu da urang mah ulah kos Abu Bakar saeb da moal kaos Abu Bakar pas saeb acuk atuh urang mah Abu Bakar mudikeun ka kitu. Yang kedua Abdurrahman bin Auf. Kenapa? Karena beliau pun adalah orang tetapi kata Rasulullah cuman beda Abdurrahman bin Auf mah anjeunna lebet ka surgana ngorona. Abdurrahman bin ngoronang Pak. Abu Bakar mah henteu, ari Abdurrahman bin Auf ngorona. Ya Rasulullah, nah da Abdurrahman bin Auf mah bade ngantunkeunna ge hartana loba keneh, mata ka surgana ge ngorona. Eta teh. Jadi nu beunghar loba sodako tapi ngoronang keneh, naon margina? Darek pupus loba keneh hartana sakitu. Kabayang nu tara sodako, Pak. Nu tara sodako begitu maot loba keneh hartana teu kabayang di ditu Abdurrahman bin Auf ngorona sakitu we atuh. Kitu ngoronangan atuh. Ya Allah. Ada berat ieu nya. Ada berat. Mata ku usah didoakeun sok cing baleunghar tapi cing barokah sakitu. Cing barokah. Abdurrahman bin Auf we buburiaran bu artosna tapi anger we ka surga mah ngoronang ceuk Nabi. Mudah-mudahan ninggal kenceleng teh tong gegebegan kieu. Gara rebeg ningali kenceleng teh. Siga nu sieun. Alah sia kenceleng ngaliwat. Jeung dikersakeun kenceleng mah apaleun anu moal mere sok ngahulang hareupeunana. Tah, tuh Pak. Saur Ustad mah kieu we. Bagi harta urang hiji keur Allah, dua keur urang, anu katilu keur aya batur anu butuh tina harta urang. Sakitu we. Nya, untung saeb keur nyalira. Tinggal Abdurrahman bin Auf kayak gitu. Terakhir. Wa bi ibadatihi aya jalmi asup ka surga tina amal-amal sunatna, tina ibadah sunatnya. Saha ya Rasulullah? Bilal wa Abu Darda. Bilal jeung Abu Darda. Bilal mah pan sorana geus ka kuping di surga.
Sora senalna kudu ditaros ku Rasul ya Bilal boga amal naon anjeun sora senal anjeun cenah eta geus kakuping di surga. Dia mengatakan saya selalu tidak meninggalkan salat sunat. Teu kitu nya. Abu Darda mah tos teu kabayang deui Bu naon markina. Abu Darda mah kantos dugikeun ka bojona curhat ka Nabi sabab Abu Darda mah tekun ibadah we dugikeun ka bojona can kantos dicabak-cabak acan. Hanya aya di dinya. Nah, dina salat dina ibadahna ngan kana bojona benten. Ku Rasul diterangkeun bojona Abu Darda mah dugikeun ka laporan curhat cenah. Pun lancik teh cenah ahli ibadah ya Rasulullah. Ngan abdi unggal wengi tara dicabak. Aya nu dicabakan wae. Tara ibadah. Iya mah apa ibadah dugikeun ka dia tidak pernah tidur dengan aku karena aku melihat selalu dia sedang menghadap kepada Allah. Cek Nabi ka surga ku ibadahna ngan mungkin dia akan ke surga beda dengan yang tadi Umar dengan Ali. Bilal tuturkeun Bu atuh urang teh tinu opat nu tadi teh meunah atuh nu mana heula keun wios bisi Pak punten bisi ku ilmu urang teu dugi ku harta teu dugi ku keluarga teu dugi loba kakurangan atuh ku salat sunat nya kunu sararuna sampai terakhir Rasul wa bikulli amalin yardo alaihi yadkhulul jannah engke aya jalmi amanah mah teu apaleun nang Allah ridho yo Rabbi ayu syai'in hada ya Allah ari abdi ieu ka surga kunaon cenah cik Rasul teh tuh cenah budak anjeun sok ngadoakeun da anjeun bageur ka budak jadi soleh budak anjeun ngadoakeun dugikeun ka anjeun labut ka surga anjeunna teu apaleun amal naon Bu hari teh budakna ngadoakeun ka surga. Alhamdulillah nya. Ibu bapak, mudah-mudahannya urang doakeun sadayana. Urang lebet ka surga tinu amal nu dipikaridho ku Allah. Urang kempal sadayana lain di dieu hungkul engke urang sadayana tepang di mana we. Matak tong bosen ngaji mah. Da aya wae ilmu. Dina Quran teh 6.000 660 ayat. Maknya Pak ku umur urang moal tamat sok kira. Makanya Allah mengatakan dalam Al-Quran watilkal jannah allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Mudah-mudahan insyaallah ibu bapak sakitu anu teh sakapihatur mangga sok tinggal ibu peseran tuh nu ari cala bapak sok tinggal tukang non mun tiasa mamulih ti dieu teh sareep ngarah barungah ngadoakeun urang sadayana keun bae teu butuh ge beuli we minimal bikin kanu peryogian Ustaz abdi mah ada kamari tos meser cenah ieu mah keun wios bisi aya batur nu peryogi insyaallah mudah-mudahan ketepang deui sanes waktos di tempat anu sami di tempat anu sanes terima kasih semuanya mudah-mudahan PRC Persis semuanya insyaallah akan maju dimanapun ada door prize bagi ibu-ibu bapak-bapak yang hadir ini terakhir dari saya ya karena saya tadi diminta Ustaz wayahna aya 2 3 ya, siapa yang terjauh dari sini? Yang ada yang dari Pangalengan, Ciwidey, ada tidak? Pak Haji di mana? Oh, mohon di Cipara itu. Nyawios lah, urang jauhan we sakedik. Sok, mangga. Ibu, Cung, anu hoyong door prize. Sok, Ibu ka dieu. Mun itu Ibu. Sok atuh. Itu Ibu. Nyawios sok ka dieu duanana. Ibu hoyong door prize. Mohon atau sesak itu pasihkeun we. Tah Pak Haji nya. Alhamdulillah. Oh ieu nu haroyong atau seberes. Nya sok. Atau sekap. Tah sok. Majun ka ditu atuh. Oh, tos. Oh Bojong Malaka tebih. Saket Malaysia. Mau ditaros hawatos atuh. Hawatos. Tos sakitu punya engke anu teh can kenging insyaallah sasih payun aya di door prize. Bapak Ibu wilujeng sehat sadayana mudah-mudahan ku Allah dipasihan pangnang tayungan pulih di sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.